aing mah usaha hese ieu teh kumaha cenah. Arek doger monyet aing teh. Ieu teh monyet teh can ngarti wae. Matang moal sia mah. Ka itu ulin ka itu mah. Arek ka mana maneh? Sia mah ka dieu. Hai, ka dieu. Ayo ka dieu. Ayo ka dieu. Kabur wae aing mah nyata euy. Ka dieu sia teh. Ayo ka dieu. Tah kudu berlatih maneh teh di dieu tah. Sok latihan heula sok. Sok maneh teh kudu ngarti panu make ke doger monyet maneh teh. Hei. Adieu. Naon boga nu kitu geuning kalah kabur. Bukan aing teh keur dilatih eta teh. Susah Menang meuli lain. menang newak ti leuweung. Nah, make ditewak. Atuh kumaha urang rek ditewak rek moal ge atuh. Naon kitu urusanna? Heuh hayang nyaho nah make newak. Rek dilatih jang doger monyet. Ipek mah matang lah yang mepeg we. Tiker orok lain. Heeh ngan hese geuning. Coba tewak deui jung kan. Ngerti. Ayo. Tuh, ngerti. Sugana tuh rek dibeli moal ieu. Moal nya. Make emung sieun. Da ai kanu teu nyahoan mah meureun sieun galak. Oh, tuh coba. Tuh. Mungeun da kalah murah geuningan kitu nya. Mungeun ka urang mah. Hayangan ulin meureun kan? saya bisa dibeli atuh. Jangan Murah dah lah, higaya 500 lah. Daripada 500 mah geus we beulikeun kana beas. Benar rek naon atuh jig-jigan ka dieu make ngegubris. Ngaliwat ningali di dinya ngorek nu kitu ngorek monyet gitu nanti mana naon kitu tempo teh kajauhan masih ga anak ucing. Itu nyamperkeun deui. Ada. Tuh nya tempo. Ada. Tuh kitu. Ada. Ayo. Sebager oge nya Kang Bager atuh ieu mah bisa dibeli 500 mah rugi moal. Jangan nahan. Tuh. Kitu. Nya aya mung geus ini teh itu Moal da teh hayang nempo we hungkul. Bager ieu mah tempo. Tuh tempo. Si Jinong ieu mah. Sabaraha bulan? Ya, aya meureun 8 bulan mah. Geus gede nih nya. Gede. Badag teh eta mah nya teh. Badag ieu mah da anakna keneh atuh. Tuh nanggep kitu tuh. Tuh nya. Tapi teu nanaon. Moal da moal daekeun kabur. Bisa dibeli. Lain bisi kaleuweung. Sabodo teuing hayangeun malah cenah kaleuweung ka itu ngan modar meureunnan di leuweung ge. Sok dibeli mah buru tuh. Jangan nahan meulin monyet. Geus suatu init ka itu. Ada atuh hayang nempo mah da meureun moal mayar. Kudu dibeli. Tuh. Tidak kadar nempo aing mah. Sokot Nempo hungkul make kudu mayar segala. Suatu init ka itu rek naon ka dieu ge bikin rese aja. Bikin risi. Bikin risi nahan urang mah kur nempo hungkul. Pulang. Ku pelit teuing. Risi aja lu jadi orang. Gak mengganggu ketentraman orang lain aja. Nempo hungkul. Oh iya tuh ya bisa ngemere tuh ya. Arek mah. Dibere embung sia mah. Tah. Itu. Amplop. Sok kayaknya nangklok kayaknya. Tak gitu tah cicing. Mantau kayaknya mah. Ceu keur naon euy? Meureun ka tempona sia teh keur naon meureunna? Heuh, meureun ieu keur naon? Meureun ka tempona aing keur naon? Keur nagog. Lain. Keur nangtung. Gitu judes jelema teh. Mana rek naon atuh tuh nya tanya wae oge. Nanya mah wajar atuh ceu. Udah meureun ka tempo ieu teh keur naon meureunnan teu kudu nanya meureun ka tempo meureun sia teh keur naon urang? Keur beres-beres eta. Henteu aing teh barang beres. Kuat kitu. Keur cicing urang mah. Judas ya jadi jelema teh. Udah sok salah nanya teh atuh. Dangleut meureun ka tempo teu kudu ditanya deui. Keur cingogo mah heueuh keur cingogo aing keur naon? Teu kudu ditanya model kieu mah. Da puguh ka tempo. Sia teh. Oh, mohon. Yang serikeun sia teh aing dibeureuk yo. Naon make kudu yang serikeun hahaha. Yang serikeun lain. Kolot ieu teh. Ari man, hei. Dasar jelema teh palalubuh kitu asa culun ka mah jelema teh. Kunaon nya teh kitu. Hahaha.
Cek, nuju naon? Nuju naon peraku teu katempo sia teh. Make kudu nyebut nuju naon sagala. Mah nu kieu nyaho teh naon ngaranna? Nyaho Teu naon? sama. Bae nyaho mah tong kudu nanyakeun atuh. Pugu nyaho meureun urang keur naon kitu kudu ditanya. Aing pan ai urang teh ngaliwat teh nanya mah kudu meureun cek. Ai teh nanya disebut sombong sih eceun mani Jeung urang mah tong kudu tanya lah. Geus bosen urang mah. Mending kana tong ditanya, urang mah sakalian kan bae. Omong ditanya ke daguan. Sakedeun. Sama teh ini sekali. Walaupun dirimu sudah mendapatkannya. Hei! Eta jelema, Naon? maneh ku naon liwat hungkul. Naon gitu? Nanya atuh punten. Kan tadi ulah cenah nanya teh. Heuda nanya mah meureun bahasa teu meuli sia teh. Sia mah kitu teu pararuguh sia mah. Nya aing teh meureun keur poe non teh nanya pan eta lain binatang aing teh manusia teh. Nanya sia teh. Bun ada owah jelema teh mah. Pararuguh liwat we hungkul kos ka naon pan itu kolot meureunhan sia teh. Heran. Bun ada owahnya gitu. Nyebut segala aing sia nyebut owah. Oh yang ditanya. Lah yang ditanya balikan deui. Yang ditanya. Sok di dieu cenah. Sok buru di dieu cenah. Naon kita? Tadi dia yang ditanya mah. Sok yang ditanya lain. Nah, balik deui. Tapi jelema teh asa ketawa gitu. Sok. Walaupun dirimu berubah. Ece nuju naon? Cek? Nuju naon ieu? Hina kitu mah sia teh. Bolak-balik Cek mah ari ditanya kitu. Ada bolak-balik maneh mah. Nuju naon ieu, Cek? Agane atuh geus akhir teh. Oh, bun rada eucleum si Ece mah. Sia nya ka aing teh. Sia teh. Lodek pisan sia. Eucleum Ece mah. Celem sia anu celem bolak-balik ku hantem teh pararuguh sia. Ku celeng sia.